Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ayunan para hadirin, para jamaah, para ibu, para bapak sadayana, wabil khusus uluran sadayana Ipajada. Alhamdulillah nyara masih kuri para di Cirangran di Bogor hadir dina ieu mahfilah anu mulia sareng para habaib, para kiai nusanesna. Mudah-mudahan kumpulna urang dina ieu tempatan sing ngajadikeun qurratu ain yani kabunga kana socana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab majlis paling dipikasan ku Nabi itu dua, Dauhan Al-Habib Abdul dan Dauhan Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Dina perkumpulan kalam anjeunana itu majlis yang paling disenangi ku anjeun itu dua, hiji majlis ilmu, kaduana majlis zikir. Malam cara kumpul di tempat majlis ilmu ongko dikit ongko. Nah, hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, sing kuring di dieu moal panjang lebarnya. Namun salit ngamuqaddimahan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu a'dham madzahirir rahmah. Jadi pangagung-agungna tempat dohirna rahmat Gusti Allah. Jadi orang anu paling banyak mengambil sifat rahmat itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sedangkan kan sifat rahmat itu ulama nguningakeun pendapat Imam Fakhrur Razi. Itu sifat rahmat itu pusat sifat Allah Subhanahu wa taala. Umawi diranan rahasiana dipilih dina Bismillahirrahmanirrahim anu ngajadikeun penggandeng asma Allah itu adalah Ar-Rahmanir Rahim. Nah, sakabe sifat itu kembalikannya. Itu kembali karena sifat rahmat. Maka tajalina Allah dina sifat apapun ya tetap aya rahmat. Terlepas dina rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Rek tajali sifat jalal, rek tajali sifat jamal, ya tetap terlepas dina rahmat jeung kanyaahna Allah Subhanahu wa taala. Nah, kami dina sifat jalal kan, sifat jamal kan jelas tajalina rahmat Allah itu, penampakan rahmat Allah itu benar-benar jelas. Tapi kan dina tajali sifat jalalna pun ya tetap penampakan rahmat Allah itu benar-benar. Makanya Allah Subhanahu wa taala naon bare ujian Allah Subhanahu wa taala ya tidak barek naon secara jamal, secara rahmat Allah Subhanahu wa taala seperti di negeri ya. Kadang-kadang Allah itu mere penyakit panas ya tetap jadi kiparat satawuna huma yaumin wahid kafaratu sana. Jadi panas badan sapoe itu kafaratu sana. Jadi kiparat satawuna. Itu kan anugerah wae. Jadi dina penyakit gering, dina panas sapoe itu adalah terdapat anugerah anu luar biasa di Allah Subhanahu wa taala. Maka Zaid bin Sabit itu ketika mendengar ucapan Nabi hukma yaumin wahid kafaratu sana, maka kumaha sa'alallah bi alla yazal mahmuman. Sa'alallah bi alla yazal mahmuman. Teureun itu Zaid bin Sabit meminta ke Allah Subhanahu wa taala saumur hidupna yang boga penyakit panas. Nah itu kan ditinggalin anugerah lain kado lain wadahna, tapi isi anu terkandung di wadah tersebut itu sebuah anugerah pemberian atau ya maunya atau ya pemberian hadiah ke Allah Subhanahu wa taala. Terus aina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu lama sami'a fadlatahu wa ma yatarattab alaihi minas thawab wal ajr wasyahadah, ketika anjeunna mendengar keutamaan naon kena penyakit taun, terus ayeuna hasil tina penyakit taun daripada pahala ti Allah, hadiah ti Allah, ganjaran ti Allah, bahkan syahadat itu anjeunna yadulillah meminta ke Allah Subhanahu wa taala, yadullah meminta ke Allah Subhanahu wa taala. Kumaha aja Allahumma ij'al li Mu'adz wa ali Mu'adz nasiban minat taun. Gusti jadikeun pikeun Mu'adz jeung keluarga Mu'adz bagian tina penyakit taun. Yang beliau minta itu bukan penyakit, tapi naon anugerah anu diwadahan kereta penyakit. Ya anugerah diwadahan kereta penyakit.
Begitulah Allah para wali. Jadi ini karena wadah tapi karena karena cangkang tapi karena isi. Jadi yang diminta bukan penyakit tapi naon. Tapi alhamdulillah juga hadiah di Allah Subhanahu demi kepentingan menjadi batin, tapi kepentingan kebersihan menjadi batin, kesucian menjadi batin. Nah, sehingga kembali ke Allah Subhanahu wa taala bi qalbin salim dengan hati anu selamat, maka kumaha? Maka itu adalah rela ngorbankeun nyawa karena ngorbankeun awak kana ngaran musibah, kana ngaran penyakit demi mendapatkan anugerah di Allah Subhanahu wa taala. Terus ayeuna nya sebahagian ulama mentafsirkan ucapan Nabi khairu a'malikum ma ukrihat alaihi nufus. Jadi sebaik-baiknya amal dilakukan ku aranjeun kabeh adalah amal anu dibuat aranjeun nafsu aranjeun kabeh itu benar-benar berat. Benar-benar berat. Jadi teu senengeun nafsu aranjeun kabeh teu senengeun. Nah, sebaik-baiknya amal teh amal anu paling teu dipikaresep ku nafsu. Nah, ternyata ulama meningatkan bahwa ulama mentafsirkan hadis tersebut naon? Mau lihat alih nufus naon? Maso bil anfus wa fil adwa. Ini ujian dina badan, ujian dina harta. Nah, makanya teu boga duit teh mah itu salah satu di antara nilai ibadah anu paling dipikaresep ku Allah Subhanahu wa taala. Ya, makanya itu zamanna Gusti Allah. Warahmati wasi'at kulla syai'in. Jadi benar rahmat Allah itu benar-benar memuat sakabeh perkara. Hiji perkara nu terjadi di alam dunia ka urang para hadirin nu teu memuat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Ya makana urang tong bumbung teh teu boga duit. Tapi tong hayang teu boga duitnya. Tong bungnya tong bung, komo hayang maula. Jadi ala kulihal kumaha? Ya ala kulihal. Begitulah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka Nabi Muhammad itu orang yang paling besar ya. Paling besar mengambil bagian di rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya Nabi Muhammad itu kan ahabbal khalqi indallah. Orang yang paling dicintai itu Gusti Allah, orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka para hadirin ya, di mana orang hayang naon cenah. Hayang jadi makhluk anu kuat hubungan, hayang jadi umat anu kuat irtibat, kuat hubungan urang jeung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, maka orang mengambil tina sifat rahmat itu harus lebih besar ya. Mengambil tina sifat rahmat harus lebih besar. Jadi barang siapa orang akan mengambil sifat kasih sayang itu lebih besar, lebih sempurna, maka ikatan jeung Nabi Muhammad pun lebih kuat. Ikatan jeung Nabi Muhammad lebih kuat. Makanya ulama mengingatkannya majalaballahu waliyan bisa bikasratis shalah wala bikasratis siyam bal bisalamati sudur wa rahmati alal bisaqawati nafsi wa salamati sudur wa rahmah alal khalqi. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu tenang hijiwali dengan kat hijiwali dijadikan wali Allah Subhanahu wa taala kuloba puasa kuloba sholat. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun hiji wali itu kunaon? Ngajadikeun seseorang dijadikan wali, dicetak ku Allah jadi wali itu kunaon cenah? Bisalamat sudur, ku salamat hatena nya. Ku salamat hatena, tidak goreng sangka ka batur, tidak menganggap jelek ka batur dan sebagainya. Terus wasaqawatin nafsi, berehan nafsuna, berehan hatina, berehan ku hatana, berehan ku tanagana, berehan ku nyawana. Wah kadang wa rahmati alal khalqi jeung nyaahkan jadi mah tuh itu salah satu di antara poin syarat mendapatkan nilai kewalian itu namanya ar-rahmah alal khalqi. Bahkan ada sebahagian riwayat mah tos we kuna iktisorte kana rahmat bi rahmati alal khalqi. Nah, sababna masalah salamati sudur saqawati nafsi itu cabang dina rahmat. Cabang dina kira-kira aya moal sifat berehan dina hate berlalu kanya. Oh, jadi sifat berehan dina dada, sifat berehan dina hati, sifat naon salamet dina hati itu naon itu merupakan bagian daripada non efek dina sifat kasih sayang aya dina hati. Urang sifat tawadu dan sebagainya itu efek daripada sifat kaya. Makanya para hadirin lamun cara urang hayang kuat hubungan urang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuat hubungan urang jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka kumaha? Maka itu orang perlu mengambil bagian rahmat, mengambil rahmat terbesar ya. Sifat rahmat di hati orang. Makanya Bayi Siti Abdullahnya guru kami sapun bapak di Malang itu aja tiap pagi itu Bayi Siti itu tiap paginya habis di bapak nggak cerita
tiap pagi itu ngaurkeun gula di tiap-tiap juru maraban sirup. Urang kadang sirup kan loba-loba teh banyak komo ngaganggu wae kana dahareun urang disemprotan kan. Banyak sidik kayak gitu, benar-benar diparahkan sirup. Itu salah satu di antara rahmat luar biasanya. Maka mudah-mudahan tanam di hati orang sifat rahmat malayarham la yurham. Jadi orang yang tidak ada kasih sayang di hatina, maka mau disayangi ku Allah Subhanahu wa ta'ala, mau dipikanya ku Allah Subhanahu, hayang dipikanya ku Allah hayang. Maka orang kudu mikanya ka makhluk nu aya di muka bumi ya. Bukul kana hiji pelacur ya, tukang ngajual dirina, tukang ngajual awakna, itu ningali non ningali anjing nya roat kalban, ningali anjing piyaumin syadidil har ini hiji poe banget panasna. Terus eta si anjing teh naon ngaluar ngelel nya, anjing itu ngelel ku saking dahaga, ku saking haus pikanya. Akhirnya eta anjing teh cicing dina pinggir sumur hayang nginum tapi teu mampu manehna ngarompong cai. Itu si pelacur timbul kanya dina hatena. Akhirna kumaha turun kana sumur, nyokot sapatuna, langsung nyium cai ku sapatuna, diinumkeun ka si anjing tersebut. Maka kumaha? Nah, maka dengan kasih sayang ieu Allah Subhanahu wa ta'ala ngahampura kana dosa manehna. Dihampura ku Allah Subhanahu wa ta'ala padahal pelaku dosa besar. Wah kada. Maka yang pentingnya sifat kanyaah tanam di hati urang, nyaah ka pamajikan, nyaah ka anak, nyaah ka tatangga, nyaah ka salureun, ka sahadatun, nyaah ka guru, nyaah ka murid. Itu penting sifat kanyaah. Orang akan mendapatkan namun bagian terbesar dari sifat kanyaah, berarti orang tersebut orang anu paling dipikanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakitu disimpulin dan sing emang kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.